Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah dina danget ayeuna urang sadayana tiasa patepang dangu deui sareng sim kuring Mang Aa. Urang sami-sami raskeun hanca dongeng anu katunda dina judul dongeng sareupna di Pajajaran karangan Bapak Aan Merdeka Permana. Sakumaha biasa ieu dongeng didugikeun ku channel anu dipika meumeut ku urang sadayana. Ka para wargi mitra kaum dangu sadayana anu teu acan subscribe mangga diantos pisan dina channel anu parantos disayogikeun. Dina dinten ayeuna ieu dongeng sareupna di Pajajaran teh majeng kana seri anu ka 23 nya. Sakumaha anu kauninga dina seri anu ka 22 dinten kamari hanca urang teh dugika nyarioskeun ginggi teh anu nuju ngobrol sareng badegana Juragan Ilun Rosa teh nya. Kumaha lajengna ieu carita? Mangga urang sami-sami bandungan ku sadayana, mudah-mudahan ieu dongeng janten landong pangbeberah kana manah kanggo urang sadayana. Mangga wilujeng ngadangukeun. Ngan cenah ku sabab si badega mah apal nya kapaksa diterangkeun yen sacara rencepan Nyi Wulansari teh nyieun hubungan asmara jeung jajaka urang Tanjung Pura anu katelahna Purbajaya. Ngan bae da si badega oge teu apal rupaan jajaka anu ngaran Purbajaya teh. Cicingna di Tanjung Pura oge di pelebah mana. Tanjung Pura teh lega pisan, Juragan Ilun teu apal kasaban jalma anu cicing di Tanjung Pura sokomo ka ieu tempat. Saban usik loba jalma daratang da bubuhan darmaga palabuan ceuk badega. Tah kitu cenah sababna Ki Ilun Rosa eudeuh ngayakeun panalungtikan dibantuan ku Ki Subangwara sabab anakna maihan maneh lamun jadi panyababna jajaka nu ngaran Purbajaya nya bakal diteangan. Saurna ayeuna Juragan Ilun teh tos mendakan beja saha ari jajaka nu nelahna Purbajaya ceuk si badega deui. Tah saha cenah ceuk ginggi. Purbajaya teh urang Pakaleran putra menak ti Juragan Jayasena. Namung cenada tujuan utamana dina muru dayeuh Pakuan mah sanes bade neangan jodoh tapi neangan gawe cenah deuk ngalamar dina urusan Puhawang ceuk si badega. Naon ari Puhawang teh? Puhawang teh ahli laut, walungan jeung talaga. Rupina eta jajaka teh memang ahli dina widang kitu ceuk badega. Nya ginggi oge jadi inget kana caritaan Ki Darma zaman manehna keur ngumpul di Cakrabuana. Yen baheula cenah zaman Pajajaran dipingpin ku Sri Baduga Maharaja Prabu Siliwangi, Pajajaran teh jaya di lautan. Harita boga genep palabuhan penting anu nepungkeun hubungan sosial ekonomi jeung karajaan-karajaan sa Nusantara. Malah mah jeung karajaan anu aya di Asia. Eta palabuhan teh nyaeta Banten, Muara Cimandiri, Muara Cihaliwung Sunda Kalapa, Muara Ujung Karawang atau Citarum, kaasup Tanjung Pura, Muara Sapanjang Eretan, Muara Cimanuk jeung Muara Cijati atau Cirebon. Ngan sanggeus kabeh palabuhan dijabal ku Banten jeung Cirebon, pangupajiwa di lautan geusirna. Ngan sanajan kitu ari departemen anu katelahna Puhawang mah di Pajajaran teh tetep aya.
Nya cenah Purbajaya teh rek ngalamar jadi pagawe di departemen urusan eta. Ki Ilun Rosa edeuk nalungtik leuwih jauh ngeunaan diri Jajaka nu ngaran Purbajaya sabab ceuk kolot-kolotna eta Jajaka teu kungsi cacarita soal jodoh, teu cacarita soal boga bebene di Tanjung Pura, sok komo ngaku edeuk rarabi menangkeun awewe urang Pakuan mah. Penjelasan mana anu bener naha ceuk kolotna, naha ceuk eusi surat eta sadayana bade ditalung ti kitu saur Julagan Ilun teh omong Badega. Ceuk Badega kandagalan teh Tanjung Pura nyaeta Ki Subangwara pajah edeuk nyusul Purbajaya kadayeuh Pakuan, maksudna edeuk nalungtik masalah anu aya patalina jeung suratea. Jajaka Kasep sareng bawahanana anu opatan tos janji bade mantuan nalungtik ieu masalah, ceuk Badega. Ginggi geus ngahuleng deui bae. Sakumaha akrabna antara Ki Subangwara jeung Jajaka anu Kasep teh mang? Ginggi tumanya sanggeus cicing sakedapan. Si Badega ngahuleng heula jiga nu nginget-nginget. Ari salaresna mah teu akrab-akrab teuing, namung Juragan Subangwara apaleun saha ari eta Jajaka Kasep teh tembalna. Tarang Ginggi mani kerang kerung bae, rupa-rupa penjelasan teh mani pajurawet pisan. Kajadian awewe maihan maneh anu enggeus-enggeus acan kapanggih bule hideungna, ayeuna geus jol deui beja anyar ngeunaan tiwasna awewe. Tapi angger kasimpulanana mah ukur syarat panyuriga. Ginggi ngarasa can cukup nampa penjelasan ngan manehna amitan sabab rek neruskeun lalampahan. Tapi kakara dua lengkah ninggalkeun eta tempat Badega geus nyalukan deui. Aya beja anu tacan ditepikeun kaula poho. Naon mang? Juragan istri mah gaduh sangkaan anu rada aneh. Ginggi balik deui ngadeuketan si Badega. Naon tah? Si Ina dayang di dieu nyebutkeun yen juragan istri curiga yen samemeh enden wulan tiwas maehan maneh. Jiga-jiga kahormatanana tas diganggu. Ginggi neuteub seukeut ka si Badega. Ngan manehna teu nyarita nanaon deui. Kajabat tulus ninggalkeun eta imah. Ginggi lempang nujul ngulon kaayaan geus tengah poe. Panasna moreret sabab sajajalaneun taya aling-aling pisan. Keur mah hawa karasa nyongkab sanajan angin sakapeung ngagelebug oge. Hiji dua padati papaliwat jeung manehna munding anu narik padati lempang ngalenghoy. Teuing cape alatan lila lempang, teuing cape alatan babawaan dina padati anu berat. Sampurasun, ceuk salah saurang kusir padati nu tumpakna duaan. Saurang mah awakna besekel jeung aya bedog nogel dina beubeur kulit anu badag. Rampes, Ginggi nembalan. Reg padati eureun munding bangun nu bungah di titah eureun kadenge sorakna beda. Yeuh, cai, pasti Raden hanaang, ceuk kusir padati ngasongkeun cai dina buah kuku. Memang nya Ginggi hayang nginum. Atuh manehna notor cai sanajan teu loba sabab eusina jiga tinggal satengahna. Aduh, nuhun amang, ceuk Ginggi. Lamun kaula parang kakulonkeun mah Raden bisa numpang kana padati, ceuk tukang padati. Ari amang tos di mana jeung ngakut naon kitu, ceuk Ginggi.
ngakut uyah anu anyar turun di Darmaga Tanjung Pura rek diboyong ka Cikao, tembak tukang padati. Saterusna manehna nerangkeun yen mun urang Cikao butuh uyah kudu balanja kajauhna ari Darmaga Tanjung Pura teh tempatna nurunkeun uyah anu dibawa ku sodagar Cirebon. Kuring mah ukur buburuh ngakut danu boga nama sodagar di Cikao ngan manehna tara ulah ilu balanja sabab seksieun dipegat begal uyah, cek tukang padati. Ginggi seri leutik memang di zaman Pajajaran dirajaan ku Prabu Surawisesa Jaya perkosa, Pajajaran diembargo hasil laut ku Cirebon. Uyah jadi barang mahal di Pajajaran teh sabab kudu ngaliwatan sodagar Cirebon. Itu oge susulumputan sebab pan ari sacara politik mah Cirebon anti ngayakeun hubungan dagang jeung Pajajaran. Hartina hasil laut di Pakaleran ka asup uyah ulah dijual ka Pajajaran. Ngan apanan munggu padagang teu ulah ilu kana politik ari padagang mah. Nu penting mah usaha nampak keuntungan. Ayeuna mangsana urang Pajajaran tigrat ku uyah, lauk-lauk tarasi jeung petis nya ngarupakeun peluang anu hade jang neangan keuntungan. Harga hasil laut bisa mahal lipetikel utama nama uyah. Harga bakal lipetikel teh keuntunganana teh teu meleg-meleg disakuan ku bandar sabab sodagar kudu susuap sosogok boh ka patugas nu aya di Cirebon, boh ka patugas di pihak Pajajaran. Ongkos angkut oge bisa mahal kacida sabab di jalan loba diganggu ku begal uyah. Sodagar uyah di Cikao meuli uyah mahal, jaba ongkos padati mahal. Tapi da kaula nama teu loba ka, tapi da kaula nama teu loba ka ala. Sebab aparan di sapanjang jalan loba cegatan, saban asup kalawang kori hiji lembur, saban kudu mayar seba, acan upah anu ngawal keamanan di jalan mahal pisan. Cek tukang padati bari ngareret ka jalma gigireun anu nyorean bedog. Meujeunna we aing dibayar mahal dan nyawa atuh anu jadi tarohanana ge. Cek jalma gigireun kusir. Megeus bet kalah ka ngobrol kasorean saeutik aing kudu galungan rejeung begal. Cek anu awakna busekel teh. Nya cig atuh kisilah bisi kasorean. Cek Ginggi bari kusiwel ngaluarkeun duit kencring emas. Naon ieu teh? Duit? Nya jang naon? Jang kisilah saduit debikeun ka anu puranges anu nyorean bedog. Cek Ginggi bari ngaleos murungulon. Raden. Kira rek pasaran dog deui jeung kaula. Nyawa. Mbah Ginggi bari ngiciprit. Saja jalan hate Ginggi bunga. Sabab geus nyieun kabungahan ka batur. Pan ieu teh duit ti rakyat ladang ditarik pajegna, geus we ku aing bagikeun deui ka rakyat da aing mah teu mais teu meulem. Cek Ginggi bari seuri sorangan. Ginggi bingbrit lumpat nuju ngulon mapai-mapai jalan padati. Saja jalan mikirna balik deui kana kajadian-kajadian paraehna para wanoja. Ginggi numbu-numbukeun kajadian ngeunaan kajahatan birahi di kajadian anu kaalaman ku Nyi Santimi. Ginggi teu bisa mastikeun naha Suji Angkara kabaud kana kajahatan birahi. Ngan anu jelas geus dua tempat anu kabeneran kadatangan ku si Jajaka Kasep eta aya kajadian korban nyawa kabeh awewe anu cenah paraehna teh maehan sorangan tapi dimimitian kutos digadabah. Wanoja nu aya di kampung Wado maehan maneh tapi dicuriga samemehna
aya anu ngagadabah Suji Angkara pas kungsi ngalanto ka Kampung Wado. Ayeuna di Tanjung Pura aya 3 wanoja paraeh maihan maneh, tapi dicuriga samemehna tas aya nu ngagadabah kahormatanana. Di Tanjung Pura kabeneran deui aya Suji Angkara anu hese nudingna teh. Sabab bukti kurang kuat sok komo deui aya pihak-pihak sejen anu sarua dicuriga. Aya Kirang Gaguna jeung aya Jajaka anu ngaran Purbajaya. Komo Purbajaya mah make ninggalan bukti surat anu mere alesan naon pangna Nyi Wulansari maihan maneh. Papadaning can mastikeun saha anu jadi raja wisunana, Ginggi mah tetep nyatet 3 jalma ieu nya anu 3 ieu anu kumanehna kudu ditalungtik teh. Wayah sore Ginggi anjog ka hiji kampung leutik, meureun imahna ukur 40 suhunan imah. Itu oge ancal-ancalan imahna teh. Mireungeuh imahna anu sakitu basajana bisa dipastikeun pangeusina hirupna mariskin. Komo ayeuna keur memeujeuhna usum halodo, lamun mah pangeusi ieu lembur masih keneh bisa dalahar, pastina oge ukur ngandalkeun simpenan pangan ladang taun tuka. Padumukna anu ukur sababaraha ese tetela someah ka anu anyar datang. Nyau pedah Ginggi haben mamake pakaian jenisan tanah bae meureun. Hanjakal Ginggi datang kadinya dina waktu anu kurang pas. Sabab salelembur rakyatna keur boga kasedih cenah. Pajah 2 poe 3 poe ka tukang pamajikan tua kampung teh ngalahirkeun ngan orokna maot. Padahal tua kampung geus nineng hayang boga turunan. Ceuk penduduk kabiasaan di ieu lembur lamun aya nu maot harita keneh oge kudu dikurebkeun. Tua kampung oge nitahna teh kitu. Si jabang bayi teh maotna beutingan malam Jumaah nya kapaksa dikurebkeun ceuk penduduk. Sukra teh lamun ceuk ayeuna mah poe Jumaah gitu. Kusabab maot pas sore atuh pas ngurebkeunna teh malam Jumaah. Tapi naon Jumaah teh ceuk Ginggi kerung. Oh, meureun Raden mah masih ngagem agama karuhunnya. Cek hiji kolot bari saterusna nerangkeun. Yen lamun anu ngagem Islam nyebutna Jumaah, ari anu ngagem agama karuhun mah nyebutna teh Sukra. Poe kahiji agama karuhun nyebutna Soma, lamun ayeuna nyebutna Senen. Poe kadua agama karuhun nyebutna Anggara. Urang Islam nyebutna Salasa. Budak cek urang Islam Rebo, Respati mun ayeuna mah Kemis, sanais cara Sabtu, Aditya katelahna poe Ahad tak kitu. Hampura we da kaula mah anu mana-mana bae oge teu apal, ceuk Ginggi ngabelehem ngaku bodoh. Ceuk eta jalma ngurebkeun orok malam Jumaah teh sabenerna mah mata kariwang cenah. Sabab jenah ceuk kapercayaan bakal aya gangguan ti jalma jahat pikeun kaperluan hal-hal gaib. Ngan bae pan tadi disebutkeun tua kampung teu percaya jadi orokna teh dikurebkeun peuting eta keneh. Para wargi mitra kaum dangu sadayana, urang rehat lah sakedapnya. Lujeng wayah kieu ka sadayana nu masih kene manco ya dina channel Dongeng Mang Aa. Mudah-mudahan dina danget ayeuna sadayana pemirsa YouTube anu mikalandep kana dongeng Sunda nuju aya dina kaayaan sehat walafiat dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Lujeng wayah kieu ka Teh Rita Damayanti sareng urang Cilengkrang ya, urang Ujung Berung sadayana kumaha daramang Teh Rita. Mudah-mudahan sarehat sadayananya. Ka Mamah El Hatman di Mekah ya, mudah-mudahan sehat Mamah El Hatman.
Karen channel oge di Ciamisnya Kang Randy mudah-mudahan sarehat ya. Urang teh Tamim Malihah oge sami di Ciamis sarehat sadayana. Pak Endang Awaludin ya rayina Bapak Uwan Sumarna sareng Pak Uwan di Sukamanah Cikampek kumaha daramang. Salam ya ti mangah kasadayana urang Cikampek mudah-mudahan sing langkung manco we nya kana dongeng sareupna di Pajajaran. Mamah Gina di Karawang kumaha daramang. Pak Rohendi oge di Kudus. Alhamdulillah ya urang Kudus sadayana mudah-mudahan sarehatnya. Pak Dede Riswandi oge di Sukabumi anu mikalanda pisan ya. Keun lah sabar ulah ukulutus Pak Dede. Gantosan dongengna ya rada sabar we nya. Kesibukan Mang Aa ya aduh apunten pisan. Pak Aceh Darsono oge mudah-mudahan sarehat di Ciamis dinya. Terusan mana Pak Aceh teh Ciamisna mudah-mudahan sarehat sadayana. Kang Ruslan oge mudah-mudahan sarehat. Bapak Uwon tadi terus disebat Teh Ine mudah-mudahan sarehat. Pak Setia Budi oge di Tasik sareng Ibu Dokter Yulinda Belia lajeng aya undaka Panyawangan ya aturan jeung ngadangukeun. Pak Nanang Wijaya oge aturan di Tasikmalaya sareng urang Tasikmalaya sadayana mangga diajakan di kanggo subscribe-nya. Pak Teddy Joananta oge mudah-mudahan nuju manco ya. Kang Rizky oge di Pandeglang mudah-mudahan sarehat. Teh Linda Imut di Bandung oge ka urang Cimenan ka urang Cimenyan ya Pak Ayep Karsim. Sami ya sa kabupatennya. Pak Ayep sareng urang Cimenyan sadayana. Sarehat sadayananya urang Pasir Sawang kumaha daramang. Teh Rita Ersih oge di Cimahi sareng urang Cimahi. Pak Nana Samsudin oge Kang Keweipong ya aduh kamana wae Kang Kewei. Ka Pak Guru Yana Maryana Pak Ade Sukarna oge anu neme deui manco. Pak Dede Juanda Yulia Febriani Teh Mutiawan di Sukabumi nya. Ka Pak Ikno ya aduh kasebat wae Pak Ikno sareng Pak Unu mah ya kasepuhan aturan Oge Pak Jaki Mubarok di mana Jakartanya. Teh Yom Puspa oge Teh Enji mudah-mudahan sarehat. Pak Taryo di Jambi oge. Pak Agus Somantri di Garut. Pak Prabu Arjuna oge sakumwe kasadayana anu masih keneh manco dina channel dongeng Mang Aa mudah-mudahan sarehat sadayana. Mangga urang sami-sami teraskeun deui dongengna. Ceuk eta jalma ngurebkeun orok malam Jumaah teh sabenerna mamatak hariwang sabab cenah ceuk kapercayaan bakal aya gangguan ti jalma jahat pikeun kaperluan hal-hal gaib ngan bae pan tadi disebutkeun tua kampung teu percaya cenah jadi orokna teh dikurebkeun peuting eta keneh basa rakyat edeuk haat nungguan kuburan oge dicarek teu kudu cenah. Oh gitu ngan pedah tua kampung teu percaya kana ieu kapercayaan inyana teu satuju. Tua kampung anyar ngagem Islam jadi inyana embung ngajalankeun tradisi anu eueuh dina ajaran Islam. Itu cenah ceuk penduduk teh. Kilang kitu cenah. Ari penduduk mah sanajan geus loba anu ngagem Islam tapi taya bayana ngajalankeun tradisi heubeul da eta mah pikeun kasalamatan kuburan orok. Sabab pan jalma jahat anu percaya kana ieu tradisi pasti bakal ngintip-ngintip pikeun maling jasad orok. Ceuk penduduk. Ih, mani pohara jang naon cenah? Ginggi ngabiri gidig. Sabab kakaranya ho make aya jalma jahat gawena malingan mayit orok. Lelaki kolot anu huntuna hideung balas ku resep nyeupah teh nerangkeun yen aya jalma jahat malingan jasad orok anu maot atawa dikurebkeun malam Jumaah Kaliwon kusabab jang kapentingan ngasakeun ilmu sihir. Ilmu sihir nya gusababaraha kali aya kuburan orok dibongkar. Sanajan kabeneran lain di ieu lembur ge ceuk si lalaki nu huntuna hideung.
Bahwa kuburan teh dibongkar ku sato meureun. Cek Ginggi sabab masih henteu percaya. Si Huntu Hideung ngarenghap. Memang si di lembur segian oge aya kajadian kuburan orok dibongkar, disangka ku jalma anu rek muhnyet ilmu sihir. Ari teh kuburan teh dibongkar jeung dicakaran ku sato awel. Sato awel nya awel teh sabangsa sato leuweung, awakna jiga monyet, huluna jiga anjing. Kaluarna ari tengah peuting bari sida disadang alang laung, cek eta jalma. Nya meureun sato awel anu goreng dodonges mah lain jalma anu niat jahat, cek Ginggi. Ngan bedana awel mah ukur cacakar ngaruksak kuburan, ari jalma anu rek nyampurnakeun elmu mah maling mayit orok. Si Huntu Hideung ngabantah pamanggih Ginggi. Atuh Ginggi ngahuleng teu boga jawaban jang ngabantah deui. Si Huntu Hideung nerangkeun yen aya jalma jahat anu nyuprih ilmu sihir ku pasaratan mayit orok. Aya jirim jurig anu katelahna kamamang. Kamamang teh kendi anu bisa ngapung. Kendi bisa ngapung. Kendi teh ngapung kakalayangan asup ka imah anu dipapantes boga pakaya mahal. Mun manggih emas na dipaling. Mun manggih permata nya sarua dipaling. Nah padumuk di lembur baroga emas intermat permata kisilah nu ditanya jamedud asa dilelece. Nya rumasa urang dieu mah teu harta teu arti, tapi mun maling mayit orok ti dieu nya digawekeunana mah di pilemburan anu jalma na baleunghar lubak libu bisa bae maling nama di dayeuh pakuan. Da bubuhan di ditu mah loba pangagung beunghar, cek si Huntu Hideung. Mun peuting ieu eudeuh tugur kuburan kaula milu cek Ginggi. Nya kadong dora atuh. Naha pan mayit orokna oge geus leungit aya nu ngabongkar. Baruk kitu sababna. Waktosna mitra kaum dangu sadayana parantos seep cag kurang tunda heula ieu dongeng sareupna di Pajajaran dina seri anu ka-23 ieu. Rupina ieu masih keneh hancaeun urang sadayana, mangga teras we manco dina channel dongeng Mang Aa nya. Da kitu nu tiasa kapihatur dina danget ayeuna hapunten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.